Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi nutamat ngawaler salam kalayan ikhlas dikeresakeun ku Allah sing loba duit. Tarik sing aya nasib angkat ka Mekah. Ari balik ka beuli sawah. Kajieun imah nu megah. Usahana barokah. Milik nasing tambah, rizki nasing tambah, pamajikan gesing soliha. Kadinya uing mah maksudna. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kulli. Assalatu wassalamu 'ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjun dhaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katsira. Wa qala aidan fi ayatin ukhra bismillahirrahmanirrahim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim wallahu a'lam bi muradi. Qala nabiy sallallahu alaihi wasallam innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Wa qala aidan man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sateacan sim kuring lumampah kalian ngaguar bahasa jeung kata katut kalimat anu sejena. Lumaku kalian ngaguar catur nu sumawana janten bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu celikna ye lembur. Aya lepat napa misim kuring nyuhunkeun widi utami ka para kiai utama ka para ulama tekantun ka para pinindes sepuh teu pohok ka para tokoh teu kaliwat ka para pajabat sareng aparat. Kangenge brekeun eusining ati nu geur kebekuk kabingah nu asli murni ti Gusti nu Maha Suci. Nu tangtu ibu teu acan tiasa neguh bapa teu acan tiasa nebak sahingga wajar lamun timbul pertanyaan dina manah sewang-sewangan. Naon kabingah nu diraoskeun ku kuring waktu ayeuna? Priyogi ku ibu bapak diuninga. Kuring bagja kuring bingah amarwat asuta bingah nu taya hinggana. Wirehna waktos ieu diriung ku jalma-jalma anu hariru. Alhamdulillah meureug-reug kuring neuleuceuk ting arutek hariru. Akang-akang oge nu jumlahna kurang loba eleh ku awewe nu aya tapi alhamdulillah hirup sadayana di deuleu teh eueuh nu paeh nyengclek di tengah urang sadaya. Di deudeul ku rasa regreg-regreg sim kuring diteteup ku eceu-eceu ditambah ku rasa senang weresim kuring dipandang ku akang-akang.
kalayan pinuh kayakinan jeroning ati pasti sakur nu ningali ka kuring waktu ayeuna kabeh jalma-jalma nu bareun ta eueuh nu lolong jeung nu hees bisa nempo. Yang mana di dalam kehidupan ini tidak luput daripada kebutuhan, betul? Betul. Tidak lepas daripada keinginan, harapan dan cita-cita, ya. Maka keinginan manusia, kebutuhan manusia, harapan dan cita-cita manusia dari dulu telah ditantang oleh Allah untuk meminta kepadanya dengan doa. Selaras dengan apa yang diserukannya, ud'uni astajib lakum. Baik, anjeun geura minta ka kami kalian doa. Apapun yang kamu inginkan, tautkanlah kepadaku dengan doa. Apapun yang kamu harapkan, tautkanlah kepadaku dengan doa. Maka di balik suruhan itu, Allah bertanggung jawab dengan hakikatnya. Astajib lakum, aku yang akan memenuhi permintaanmu. Ini adalah firman Allah. Yakin? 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 Osok ngadung angka Gusti Allah osok. Rabbana atina fidunya sok dibaca. Dibaca mah pada osok tapi aneh nepi ka paeh teu apal kana hartina teu apal. Sok ngomong. Ngomong bagian nyora ayeuna mah tong neuleukeun wungkul bari teu ngomong da aing geus era atuh dideuleukeun wae mah. Sok ajaran ku eceuk ngejedog di dieu. Ya dulu kan kena ngomong daerah aing yo makio bari teu ngomong ni era aing teh tadi tok siap ieu teh sadayana tong aneh neuleu aing da sarua aing ge lain singa ieu teh apal kana hartina doa nu dibaca ku kuring sok jujur hirup mah jeung aing mah tong ngalilakeun apal-apal henteu nyaho-nyaho henteu montong sok ngaboh kudu jujur. Betul. Eceuk resep dibohongan ku salaki teu. Tah denyekeun para tersangka. Mungeun. Jujur ka pamajikan. Sekecil apapun masalah, yakin seorang suami harus ada transparansi, keterbukaan, kejujuran supaya pamajikan percaya ka salakina. Betul, Ceuk. Oh, lamun salaki eceuk jujur, eceuk betah henteu. Bisi akang dina hate aya kretek hayang nyandung bebeja ka pamajikan bade diijinan ku eceuk geus atuh mending bohong aya kitu mah. Kenapa saya memprioritaskan kejujuran terlebih utama saudara? Hei, ingat ceuk, kejujuran adalah modal dasar keselamatan hidup seseorang. Betul. Kejujuran adalah modal dasar keamanan hidup seseorang. Betul. Sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang jujur, yakin di ujungnya akan subur, akan makmur. Tapi maaf saudara, sekecil apapun masalah, apalagi masalah yang besar, ditangani oleh orang yang tidak jujur, di ujungnya akan betul. Tapi sayang, seribu kali sayang saudara, kejujuran hanya jadi bahan dagangan belaka. Apabila seseorang akan mencalonkan diri jadi pejabat, seseorang akan mencalonkan diri jadi pemimpin, semua tim sukses mendagangkan kejujuran calonnya yang belum tentu menjadi kenyataan. Pilih calon ieu nu jujur, pilih calon ieu nu istiqomah, pilih calon ieu nu amanah. Tapi kenapa banyak pejabat yang bermental penjahat? Goblok jeung aing nu kitu. Betul. Betul. Jadi cek aing teu kudu eprak kapeureus-peureus kokod atuh pan aing teh lain keur sulap ieu teh euy biasa we jeung aing mah dame kitu jujur-jujur waduh kodol lah anger we geus jadi pejabat mah ku sabab ikhlasna eueuh jujurna leungit jadi penjahat teuleutan. Betul. Bukti henteu? Bukti henteu? Ya aing ngomongkeun saha yeuh nepuguhna yeuh. Teu pararuguhna euy. Mari kita belajar jujur. Siap? Hayang nyaho aing jujur jeung henteuna ente ya. Karena doa nu ku kuring dibaca tadi ngarti henteu? Ngarti henteu? Jujur ngarti henteu? Bagus.
anu kitu ngaranna jalma bodoh jurig nu kitu mah. Eueuh ti dituna nu beleguk disebut jujur, heeh. Teu bisa maca kebo ka nyaho ge bodoh sia mah. Da ieu paingan atuh paingan kuring ngadua ti perempereum dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu culang cileung bari malaweung aya nu kitu. Iji anu moal diijabah. Kuring ngadua ti perempereum dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngopepang ngorekeun hape aya ngopepang ngorekeun. Oh, sing kompak jeung aing mah. Paduli da sing kana edan ge sararea mah teu era ieu, heeh. Oh, kitu, Pak. Sabaraha hiji ta, Kang? Kuring ngadua teh perempereum dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu bedegong kawas teu gableg pangabutuh geus teu hayang amin amin. Rajeun amin hanyakal kokodna teu diangkatkeun kokodna sok aya anu ngadua kokodna ngampleh keun paduli teuing da kokod manehna ieu teu kudu pangangkatkeun ku oco bisa ceuk apang teh punten cenah angkat bulah teuing keun bae ari akang sareng euceu nawatos ngadua osok ngangkat leungeun. Na tungtungna osok diusapkeun kana beungeut. Dina tungtung salat sok ngarusap beungeut osok. Beungeut saha? Eka heula aing mah tartib. Kapan aing ngaran keur berjamaah mah beungeut teh loba, heuh. Bisi ngusap beungeut batur eta salah. Sok usap bae beungeut sorangan. Bisi akang keur berjamaah teh lekum lekum tuluy kieu tah. Ah, piriweuheun jeung aing mah lamun kitu euy. Eta jantawisna nya. Sabaraha hiji ta? Kuring ngadua teh perempereum dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngaleupus bari arudud ngaleupus. Aya kitu nu udud. tong dipareuman. Enjoy aja jeung aing mah enjoy. Mun tong disumputkeun deka deuleung ngebul. Capit we jeung aing mah biasa tuh. Dawing mah teu nyaram udud atuh heuh. Tok montong dikesekeun tong. Lebar aing mah teu nyaram udud. Naon sababna Kang? Da kuring ge tukang udud aing mah teu hayang usil. Udud akang teu ngarugikeun ka kuring. Rokok akang, leres. Nu nganyuk oge, nu nyeungeut, nu ngenyot, nu kabesekan, nu batuk, nu gering, nu modar. Araya ece resep ningali salaki udud wae dolo eta sugan aing ngeresep ijem Allahu Akbar sok ngomel ka salaki asa ngawaro henteu eureun ududna henteu matakna gedong cicing ke salaki kalah ama ka eucu nah sia mah cerewet pisan dasar awewe celeme udud mah urusan aing lain urusan sia tong teuing pipiluan da anger nu udud modar nu teu udud pa matak daripada pasia jeung salaki mending antep salaki mah sing arud samodar ah, itu we jeung aing mah tuh da geus modar ge moal udud heuh ngan punten Kang. Sakumaha akang nyandukna kana udud? Omat tong udud jarum. Ah, jadi ulah we bakok ge loba keneh atuh jarum diuut. Jadi walaupun suasana kita bagaimana sedang berdoa saudara. Dina waktos kuring ngadua, aya jalma walang eso teu rek cicing, aya oge nu ngope pangorekeun bobogaan masing-masing. HP dengekeun heula, HP maksud aing teh ijem dengekeun heula. Jeung riweuh sieu mah aing ge cicing dengekeun heula, HP maksudna. Aya oge nu ngaleupus bari arudud. Sekalipun kita tidak tahu makna daripada doa yang kita tautkan, tapi dengan harapan dan roja kepada Allah, semoga Allah tidak memutuskan ijabahnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Master of Ceremony
kahartin teu. Eh, paingan olohok atuh euy. Sundakeun ulah teu. Mun ceuk nini panartib wanci ceuk budak ngora pangalas acara ceuk sepuh pangduum waktu mun kolot nyebut protokol. Eta tas Sundana nu kusim kuring dipihormat pangarsa Kang Kuanjeun. Pupuhu batur salamur nu pangkatna rada luhur dibandingkeun jeung gubernur ngan hirup teu makmur-makmur unggal isuk nangke. Buktosna kepala daerah tingkat 7 nu geus teu bireuk nyaeta ketua RT. Aya Bapak RT. Ibu RT na aya. Gugup ripuh rajeun numpuk sangsara rejeung balangsak rajeun balatak eta suka duka jadi RT. Datang raskin RT sok pusing, datang BLSM RT sok jengkel diomongkeun kunu teu kabere. Padahal RT henteu ngaletakeun. RT mah henteu. Sing sabar Pak RT. Bapak RT nu teu tatalete, Pak RW nu teu nyontoan gawe, Pak Kadus LPM kalih BPD nu nembe capek buruhna teu pati geud. Bapak kuwu nu pinter mangku, pinter ngarawu sadaya aparat ka pamarentahan desa nu estu geuleuh jasa. Utami pangarsa para kiai, guru abdi nu tarapa kia-kia jeung batur salamah cai para ajengan nu teu takabur di ajeng-ajeng dina riungan. Para alimul ulama nu unggul dina widang ilmu agama, Ibu Hajah, Bapak Haji nu teu baha, ka Allah anu pinuji ibu-ibu, bapak guru nu payus digugupan tos ditiru. Patani anu marupi, padagang anu serenang, pemudi nu jemar ati pemuda nu jemar dagang. Dumateng para pinini sepuh Kang Sami rawuh ing dalem dalu menika. Kang Sami sami kawula hormati, muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal Amin. Ngertos apa boten? Wong Jawa ana, urang Sunda aya. Wong Jawa akeh, urang Sunda loba. Ari Jawa jelma talain. Lain Jawa mah wong. Mun Sunda jelma. Ari Sunda jeung Jawa bedana ukur saeutik. Dina ngomong urang Sunda mah lamun ngomong identik kana huruf A. Urang mana eta? Sunda kana huruf Jawa mah kana huruf. Ye, kapan aing kieu na sia mah A keneh wae atuh. Urang Sunda kana A, Jawa mah kana. Mun ceuk urang Sunda nana berarti ceuk Jawa. Tah kitu. Mun ceuk urang Sunda jaja berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda katak berarti ceuk Jawa. Bangkong jurig. Kapan kotok mah hayam aing ge nyaho. Katak mah bangkong di mana-mana ge. Oh, ti ditu na ti dieu bangkong jur ka ditu jadi hayam. Mun ceuk urang Sunda batal berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda kuntul berarti ceuk Jawa. Bango, bango, sehed cicit. Babet ku aing bango. Kapan tungtungna kana o ceuk uing oge. Duh karep teuing da aing mah kana bango maksudna oge. Lian ti bango mah teu nyararaho meureun eta mah akang nu error. Lempengkeun pikiranna. Jadi nu dimaksud kuntul teh nyaeta. Nini aya nini aki-aki parawan second aya second titik-titik penghibur titik nini nu di samping pamugi leungit ka pusing amin sok tong panatik jeung aing mah sanajan hariring da doa eta teh aminan we heeh wanoja nu dikabaya pamugi tambih marulya. Ibu-ibu nu ditariung pamugi leungit ka bingung. Bapak-bapak nu dikopeah pamugi tambih kabingan. Atuh lamun aya jamaah nu sirahna teu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah. Musyawarah heula. Mentong wae kajebut doakeun geus nu sejen teu panujuan heuh. Aya nu teu dikopeah aya doakeun. Dulur eta teh dulur.
Najan sirah tadi kopeah dina doa tong dimilah-milah urang penta ka Allah nu maha murah ku doa masing meriah. Moga-moga nu tadi kopeah sing laleungit kasusah. Alus eta doa. Ada tong diwilah-wilah. Ulah kena akang mastaka dikopeah nu tadi kopeah tadi doakeun, ini perlakuan yang tidak adil. Akang jangan merasa optimis dan kepedean. Bahwa mastaka dikopeah matak jadi sebab asup ka surga. Cangkaruhan heueuh. Heueuh. Oke jangan merasa optimis dan kepedean. Bahwa mastaka make tiung jadi pangaruh asup ka surga. Cantang tuk muhun. Temunguhan sirah dikopeah matak alus kana lampah. Cantang tuk keketuk jeung tiung dina hulu matak alus kana laku. Da buktina rengkak paripola jelma kecap jeung kiceupna rumingkang di alam dunya sigana. Heueuh. Sirah dikopeahan. Hulu oge ditiungan gamis parat nepi ka nabi ti sorban ngamai nepi ka mumuncangan tapi aneh palawargi jeung dulur teu daek jeung tatangga sok pa eta kana hutang hese gawe na ngomongkeun aya nu sok dikopeah lakuna kitu aya nu sok ditiung lakuna kitu jawab kompak aya eueuh aya eueuh heueuh maneh eta teh nu kitu teh aeh matak nyebut aya ge pedah ente apal saha nu apal kana laku kecuali pribadina. Maka apapun alasannya, siapapun orangnya yang menjawab, itulah pelakunya, saudara. Nah, sia nyebut ayat, airas emutan kadiri batur. Mengingatkan diri pribadi sok salah, sok goreng, itulah egonya manusia. Apabila yang dilontarkan dari mulutnya kata-kata keburukan, kejelekan, kesalahan, maka rasionya terlalu jauh. Nu aya di dalam pikir jeung hati dengan ukur kagorengan batur yang ada di dalam benak dan hatinya hanyalah keburukan orang lain. Nu leutik di gede-gede, nu eueuh di cokelat, nu teu apal di bejaan, nu batur kalakuan pribadina salah boro-boro jeung dirobah di rumah sakeun ge hante. Oh jedog deuleuta. Oh nasa mikirkan kagorengan batur. Jadi entah siapa di antara kita yang akan masuk surganya Allah. Can karuhan nu dikopeah asup ka surga. Betul. Nu dikopeah can karuhan asup ka surga. Komo? Kapan kadinya aing mah perhitunganna dikeun heula. Tak iya, Pak. Cik para dulur sadayana, terang di antawis urang nu bakal asup ka surga terang henteu. Jangankan ibu dan bapa yang merasa diri bukan ulama. Jangankan ibu dan bapak yang merasa diri bukan kiai. Ya, anu ayeuna katingal ku akak. Ditetep ku eceu seorang Muhammad Ridwan. Ditetep ku eceu siganu heueuh kuring teh jalma bener. Dipandang ku akang siganu nya kuring teh jalma segala bisa. Diugung-ugung ku ibu-ibu di damak-damak ku bapak-bapak di hapit ku para kiai di serengan ku para ulama dituntun ku para sepuh di pisono ku para tokoh di pisobat ku aparat pejabat jeung birokrat. Kayaknya saja Muhammad Ridwan ini orang mulia di depan kasat mata manusia, tapi ingat saudara, belum tentu Muhammad Ridwan masuk surganya Allah. Betul? Can karuhan abdi asup ka surga kan? Cacak kiai, komo akang? Ah, pikiran we ku akang. Oh ya Allah, ya Rabb. Tapi hoyong urang ka surga para dulur. Asli eta teh lain hoak. Apal jalanan henteu. Moal nepi atuh lur. Cobi urang pilarian atuh dina Google. Pan ayeuna mah pangarsa pun guru jalmi teh sok tabe keneh kana HP, karasa kukuring tini mang kana tas bae ge heuh. Apabila mereka itu menuju satu akses kemanapun dia berjalan, kemanapun dia menuju akses yang ditanyakan itu adalah Google. Yang punya aplikasi GPS, kita jangan tanggung saudara. Kita bertanya terhadap Google, mampukah Google menunjukkan akses menuju surga? Sok wangteangan dina HP, nu gableg HP pokod.
tapi kudu HP kieu. Sebab ieu HP alus. Merekna dua. Lamun dikieukeun Oppo, dikieukeun Odo. Sok aja ih asli aing mah euceu. Sok ajaran nu gableg HP Oppo tangtungkeun Oppo, tungnyirkeun mah Odo. Sok ketik ku akang di teh jalan ka surga. Ah. Eta SMS kirimkeun ka ulama al YouTube. Al YouTube www.com. Engke ku ulama al YouTube bakal dijawab dari sentral dengan viral melalui kitab-kitab wasafiyah. Eta kitab wasafiyah benang dibaca ku sadayana jamaah Facebook ya. Eta jamaah Facebook ya yo grablegeun kitab-kitab wasafiyah sabab ieu teh murid-murid al YouTube kabeh. Kumaha cenah cek al YouTube? Ka mana mah geuceuh jalan ka Jogja. Kadieu mah akan kapalih wetan. Kemana mah eceuk jalan ka surga. Kadieu mah ala yeung kapangajian kapangaj. Kompak kabeh milu nu teu milu nyeri huntu. Kapangaj. Tuk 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 aing tenitah nyebut jreng siapa titah saha maneh nyebut jreng aing mah tenitah nyebut jreng teu make jreng geu paduli teuing ah apa tapi keun wae ketangkang da pasti getek lamun ngadenge tuluk tuk teu nyebut geus setelan sudah hese atuh teu mah euy. Sok lamun kuring nyebut tuluk-tuk para dulur teu nyebut jreng heunah henteu. Uang cobaan siap. Tuluk-tuk tuk tuk. Ngajedog. Mantong make jreng jeung aing nyewon dengengkeun heula. Sok awas ku aing saha wae jelema nang nyebut jreng setrap ku aing di dieu. Siap, Lur. Tuluk-tuk tuk tuk. Moangeunah. Moal teu bedah ge anger remes-remes mah aya. Nah, Pak. Kunaon kutan ieu pangaosan disebut akses menuju surga? Didedel ku dawuh Nabi saha jalma anu angkat kana tempat nyar ilmu, mangka eta jalma kaya-kaya ngambah jalan ka surga. Amin. Saha jalma nu ngalengkakeun sampean ngepatkeun leungeun. Ridho mana kuning ati nganjogkeun diri ka tempat tolabul ilmi, mangka eta jalma bakal dihampura dosana memeh ngalengkahkeun sampeana. Amin. Lengkahna jadi ibadah, kepatna jadi ibadah, calikna jadi ibadah. Nundutan cek saha eta? Ya engor ku aing tong padu calang apa yang ngomong teh cek saha eta nundutan jadi ibadah di dituna boro-boro nununutan nu beuntak ge can karuh ayo hese ge aing jeung aliran sesat mah kieu ya nundutan jadi ibadah awuh di dituna Lur sok aya nu keur pangaosan ngadon hees aya heeh maneh balapa dia nama Pak. Nah, para dulur sadayananya, mugi-mugi sepuh anem pamaget istri jangkung pendek bener peot, nu aya dina ieu riungan, nu aya dieu mah falah mubarokah. Muga-muga ku Allah dicawiskeun janten ahli sawarga. Amin. Ya Rabbal. Tapi maaf saudara. Ida segampang itu. Allah memberikan jaminan surga bagi orang yang berangkat ke pengajian. Di sini masih ada sistem negosiasi. Ditanya apa sih latar belakang nepang datang, hiji ditaros naon faktor pendorong nepang anyog, ditaliti ditalungtik disaliksik naon mot dipasti nepang hadir, kuring tereg-reg neuleuceuyeum
uring tebungah ningali Akang hempak merbayasa. Kalau seandainya alasan Akang datang ka dieu, alasan kece ngadegdeg ka dieu, kupedah kiaina di luar daerah. Ingat saudara. Ah, ek datang aing mah dicanda aya kiai di Ciamis. Awas baik. Sementara bagian kiai selama cai paparinan pangarti nu datang na mingguan ngan ukur 5 siki. Bagian sepuh salamur maparinan ilmu pituduh jeung pangaweruh nu datang na mingguan ngan ukur 5 hulu. Bagian ulama satempat paparinan papatah ilmu jeung patwa nu datang na mingguan ngan ukur 5 jelma. Ketika jemaah mingguan di pasisian itu ditanya, spontan mereka menjawab, kunaon kutan ece pangdina pangaosan mingguanan mah teu sapertos kamari aya kiai di Ciamis. Ah, tuh deui pangaosan mingguanan mah hiji tos rutin, nu kadua tos teu aneh nu ngawurukna ge kiai satempat. Awas ku aing lamun kitu sia. Bapak ibu gugu pripuh terabet nyang gubernur nu jauh. Sangsara balangsa yang dipimpin doa dina riungan dina syukuran Akang jeung jemaah ngondang wakil kota nu anggang. Kaduh papaten, kaduh papati, kaduh negering dina rumah tangga yang dicapai cai ku ayat suci. Yakin moal bupati nu tebih. Tetap saudara yang punya peran melayani, melindungi, mengayomi, plus menerangi. Termasuk yang punya peran itu bukan hanya polisi, tapi di dalamnya adalah kiai satempat. Betul? Betul. Awas ku aing sia. Aing mah kiai saliwat, Lur. Anggar nu seueur maparinan konsumsi batin mah ta guru abdi pangarsa Kang Kiai guru urang sadaya. Lamun diibaratkeun hakaneun mah aing mah ibarat hakaneun tambahan. Lain makanan pokok, lamun diibaratkeun mah saperti sampo, terang urang dieu sampo. Hah? Naon ngaranna? Podin. Aduh Gusti, bahasa naon eta? Asa eueuh na kamus ka BBI ge euy paguru nu kitu. Bahasa jin eta teh. Podin. Nembean demi Allah pangarsa abdi nembe ayeuna ngadangu bahasa kitu patut. Podin. Ih, amit-amit aing. Moal ngartieun jur ka aing menta bodin. Pasti dibere bodrek jeung konidin. Ah, keun bae meureun ciri sabumi teu sami, cara sadesa teu sarua leres kitu Kang. Oh, sok para dulur sakapeung urang nuang sampo. Aya di dieu sampo aya. Di dieu jurig. Maknya babogaan aing disangka sampo sia mah. Pan aing nunjukna ka dieu. Aya sampo nu rasana semu amis aya. Anu semu pahit aya, anu pahang, anu cangor, anu empuk, anu hifu. Silahkan makan, karena itu sama jenis makanan. Tapi ingat saudara, kita jangan terlena dengan rasa dan keadaan itu sampe. Kenapa? Karena status sampe bukan makanan pokok. Saudara, cik ai makanan pokok urang dieu beas tak sampe. Kej. Kej. Ngan eta kejo nu dihakan tadina tina tina piring jurig tina piring. Nah ngeunah ngahakan kejo tina beas. Tina piring. Eceu osok tuangna piring ce. Teu meunang eta teh. Eceu matongna piring na korsi da eceu. Pan piring mah jang wadah kejo eta mah. Tok para dulur sadaya. Urang makanan pokokna kejo. Kapan urang Maluku mah beda na lain ngadahar sangu, tapi ngadahar sagu. Beda. Beral deui ka Madura makanan pokokna nyaeta jagong, leres ya. Ari japati. Japati mah manuk. Lain jagong, japati mah. Duh, Gusti nu Agung geus teu apal bedana japati jeung jagong sia geus ek paeog. Jagong saha cenah itu nu hiber luhur-luhur teuing. Ah, sigana moal kiat lami pangersa Pak Kiai, abdi teh da ieu pasien seueur teuing. Subah. Ah, moga-moga we ceu Akang sing calageur. Jadi jepati metong disebut jagong. Dan nu kitu mah naon eta teh?
Tongkorongop hari nu kitu sora sora jurik nu kitu mah ngan sorana sora kuring. Kapan aing nu ditanda teh ngaledek sia ka aing nyebut hayam sok lamun lain ka aing maneh tungkul ceng kapan sia maki ya ka aing hayam cenah doraka aing kitu-kitu teuing mah sia. Nah para dulurnya, jadi entah siapa di antara kita yang akan masuk surganya Allah. Jalmi nu kumaha atuh palebah dia nu bakal asup ka surga? Kahade, urang kedah ngamumule kana jasa nang para kiai. Duakeun ku urang sadaya utamina guru urang sadaya anu aya di dieu umum sadaya nang para kiai, para ulama di santero alam marcapada. Mugi-mugi para ajengan para kiai, para alimun ulama sing balar kahyuswana, marangfaat ilmuna, jembar milik jembar rezekina. Saroleh diri sareng kulawargina nyaangan ka urang kefatwana sasarengan dugi ka surga Allah Ta'ala ya Rabbal Alamin. Tapi yang bagaimana orang yang dijamin surga oleh Allah adalah orang yang berangkat ke pengajian mempunyai modal dua rupa, hiji modal batin, yang kedua adalah modal zahir. Yang dimaksud modal batin adalah naon para dulur? Dupi para dulur sadayana angkat ka dia ikhlas. Ridho kapaksa henteu. Dipaksa henteu. Tapi maksakeun. Leres. Awas jangan dianggap sepele. Faktor maksakeun itu adalah modal bangsa dohir. Yakin eceu akang katut ka kuring teu maksakeun moal anjog moal hadir ka ieu tempat. Terus pelaan eceu di bumi gaduh tipi lalajoaneun dikantunkeun. Terus aya nu ngagagembel tipi eueuh. So pelaan hanca cinta suci dikantunkeun. Eceu panjurik sinetron SCTV. Apal saha eta si Marcel? Pan sabenerna mah sabenerna aja si Marcel teh eta teh adi lanceuk jeung si Bunga. Ngan teu nyahoeun da tadina bapana papegatan. Ye kapan heueuh. Saha nu mantap riweuhna si Monica jeung indungna. Sabab hartana bisi teu beunang ku manehna. Kitu heueuh. Ka kapan si Roni ge milu pusing budak-budak heueuh. Tos. Rala ajo aing mangan sok neuleu nepi ka anggeus. Kitu atuh. Ah, daripada nguruskeun politik jeung pilpres matak pasea aing mending keneh neuleuh film kartun hirup mah. Ada pojo. Hiji, ikhlas, kadua maksakeun. Hiji, kadua ulah kudu dipaksa jeung ulah kapaksa. Ulah kapaksa mun erek ngaji sing ikhlas nadada yakinna ati cik ye hariring teu eling tapi peling hariring teu eling tapi peling kuyos dituluykeun coba titenan masing taliti kana kaayaan bodoh na diri ngajak hade ngajak goreng Rah cenah ngaji mangaji we tong bari nyanyi atuh da geus kaliwat kagok hitungan aing mah nyanyi ge di panggung pan batur mah di masjid nyanyi na ge. Nah aya nu nyanyi di masjid aya eling eling umat muslimin muslimat sok aya nu kitu di masjid eta teh nyanyi. Wani jenggelutna aya lamun kitu disebut tahlil. Nyanyi eta teh. Nembang ngalagu ngahariring ngaleuang nu kitu teh. Ngan si itu di masjid aing mah panggung. Si itu mah sorangan aing mah ngariung. Si itu mah karepna aing mah diondang. Si itu mah teu bebenangan aing mah dibay. Nah. Matak lamun hayang nyanyi meunang duit tong di masjid di dieu jeung aing. Kan wae asar hariring jadi pepeling, heeh. Aiki ai nyanyi bari mepelingan pelebadinya make nadom pelebadio mana dikoreksi ai pongdut nu kadeuleu bujal nu kadeuleu cungcurungan teu dikoreksi kahade lur mentong wae kitu hirup
Kan wae nu penting mah hariring jadi pepeling. Nya? Naha aya hariring teu eling? Aya. Osok ngadang eling-eling umat di masjid osok. Apa henteu nadoman eta? Sok hayang nyaho aing, wong barang sararea eling-eling umat. Heh. Fokusna salat asar. Eling-eling umat muslimin muslimat asar. Hayu hop tah eta hariring teu eling sok pikir eling henteu wayah ieu ngajak asar pan teu eling cik aing majalma kitu teh magrib geus kaliwat isya geus kaliwat kana asar dijauh keneh wayah ieu ngajak asar tah nu kitu hariring anu teu eling geus ngejedog tong hayang ngalawan ka aing mah aing mah gableg lalakon piraku gableg lalakon paeh ti heula heuh. Awah jadi tuna itu mah rame itu kan matak dia aing mah resep tong surak teresep tong sirik resep calik teresep major balik ngaji rajeng sholat ulang rek diliwat kewajiban umat muslimin muslimat leres ngaji rajeng kewajiban muslimin jeung mus boh kolot boh budak kitu ngomongna sia boh kolot boh awewe boh nu jangkung boh nu beunghar boh nu beuneur montong hapa ka manusa mah peot kapan eueuh dasar aki-aki hapa eueuh ti dituna angker we peot ka jelema mah. Sok tara anu hapa mah sabangsani pare, kalapa, jengkol, putuy eta hapa. Ai susu. Ngomong ijem ngomong meh tereh jeung aing mah. Ai susu. Hepe. Hepe ku susu mah jelema ge ngajengjehe bari jem. Tah. Apal mana susu teh? Hari susu teh beda jeung cai kopi. Cai kopi mah hideung sakurilingna susu mah hideung tengahna wungkul. Oh. Asli aing malin hoak sia dengekeun heula. Tok deuleuh kumaha aing mah. Tok ngajengjehe jempe boro-boro budak kolot ge dibere susu mah. Alah deuleuh. Matak aing mah lamun keur ngaji dibere susu tara bisa ngomong. Ih, bisa teu percaya sok susu oce ka dieu keun. Moal ngomong aing ek nyusu we di oce kieu tah. Untung we teu dibere susu ka dieu heuh. Sok ulah-ulah coba-coba lamun uing ngaji dibere susu, moal ngomong aing mah ek nyusu we. Kan susu eta mah mata keuseun. Itu para dulurnya, awas ngaji jeung salat. Nah, apa sih fokus kita pengajian kali ini? Barangkali ada moto kan? Peringatan Maulid Nabi Muhammad SAW. Deuleuh ku sia kapan heueuh. Aing mah maca nu aya lur dengekeun heula Muhammad SAW. Masjid Jami Baitur Rahman Tegalreja Banjarharjo Brebes Selasa koma tah 5 Rabiul Awal 1440H garing 13 November 2018 M. Ai maca kudu saayana. Mana sallallahu alaihi wasallam dawuh? Sau. Deh. Pang munafikna eueuh deui iwati basa Inggris. Tok geura bu guru, pa guru. Basa Inggris mah huruf jeung kecap beda. I dibaca I. Awas, aya barudak siswa aja apaleun. Lope dibaca yo. Jadi I. Read. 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 One. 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 Jadi read. Hiji kejeng nu tadi.
I love you. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musibah aing di love you ku nini nini. Hayang aing di love you ku nini nini. Mung musibah itu para dulu. Kayak diantawis nanya Maulid. Nah, yakin Pak. Secara kerak kecap ilahar kebiasaan yen ieu pangaosan teh geus moal salah di judulana teh muludan. Leres teu? Yo, yo. Ikawit malam hiji mulud dugikeun ka ayeuna. Abdi geus ka ditu geus ka dieu. Eueuh, satempat oge nu rajaban bulan ieu. Oh dengekeun we si ama cicing kumaha cek aing? Cicing kala. Ngabejakeun nu nyata aing mah yeuh. Muludan kabeh di ditu di dieu. Barudak sakola agama diniah DTA RA sadayana tampilna doman lomba adan lomba komat lomba segala rupa dirinya ibu-ibu salawatan bapak-bapak marhabaan ni ngalalabri erek berang erek peting lalajo hajroh jeung gentiring ngan hanjakal ni ajeuna mah geus tahayang di sarung tahayang di samping balik ta marakelejing. Teng ingetkeun bitis geus siga suling tinggal tulang kurang daging. Akhirna si Nini dikoet ku anak kucing. Dikoet. Eta Nini make. Da kana edan masing teu latihan heula ge kompak. Itu para dulur. Nah, wiridan jeung kunut teu beguk-beguk eta. Goblok jalma kitu dipapatahan teu ngeuh jalma teh nanyakeun hanteu nah ai kana edan babari pisan atuh euy tah ieu pelebah dinya para dulur saya muludan. Nah ada yang umurnya 80 tahun berarti 80 kali muludan, 70 tahun 70 kali, 60 tahun sekian kali. Maka sebesar apapun harapan kita ingin mencari hikmah daripada maulid Nabi ini, maka jalma tong boro-boro kana hikmahna harti maulud loba keneh nu teu apa. Apa sih fokusnya? Hanyalah sebatas peringatan sejarah kelahiran Kangjeng. Naon sabab disebut mauludan? Pasti akang jeung Eceu optimis boga jawaban pedah Kangjeng Nabi dilahirkeun bulan. Leres? Leres? Silakan Anda bilang leres karena Anda punya hak, tapi ceuk kuring salah. Dina Hijriah mah eueuh mulud. Eueuh. Aya ge Rabiul. Kening sok dibaca ku barudak dinia. Gusti urang sarerea Kangjeng Nabi anu mulia. Apal eceu eta? Muhammad jenenganana Arab Quraisnya bangsana Ramana Sayyid Abdullah Ibu Nasiti Aminah dibabarkeuna wengi Senin. Aya mulud eueuh. Eueuh. Tah pangtuluykeun sugan aya dinu ieu heuh. Rabiul awal bulana tanggal ka-12na April bulan Masehina tanggal ka-20na ari bilangan tahunna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna. Aya mulud eueuh. Terus dua eueuh. Cugan dinu ieu jeung. Medal Nabi akhir zaman pirang-pirang kaanehan sesembahan setan kabeh pada karuksakan. Aya mulud eueuh. Eueuh jurig. Cocokan ku aing sungutna si eta tah. Coba bedas, coba salah, ya mah. Doakeun sakua aing maneh teh sing jadi kiai. Sing jadi ajengan heh.
Dinuakeun tah moga-moga we dijabah jadi doa mama. Heeh, mamaungan. Oh, para tu. Sanajan ayeuna urang sadayana di dinya nyanyi nepi ka janari. Na doma nepi ka lak-lakan ngambay, na tareh eta eueuh kecap maulud. Aya ge Rabiul itu nama bulan Hijriah. Di mana atuh asal kecap maulud? Resepkeun ku aja. Upami ayeuna urang nuturkeun kana ilmu dipasikeun ku para kiai, ku para ulama, ka para santri dina bab ilmu naku jeung sorot. Meureun eta teh maulud teh kana walada ibu sadayana fi ilmu dina. Mauludun di dinya teh disegatan isim maf'ul anu hartosna nu dilahirkeun. Hiji. Jadi harti maulud teh nu dilahirkeun. Nah. Siapa yang difokus? Bukan presiden, bukan raja, bukan perdana menteri, melainkan Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu dilahirkeuna teh Kangjeng Nabi. Tepatna poena ngaranna poe Senin, tanggalna 12 bulanna Rabiul awal. Jadi maulud itu bukan nama bulan, tapi nama peristiwa yang terjadi pada bulan Rabiul awal tanggal 12 poe Senin masa itu. Kenapa saya katakan masa itu? Sebab Kangjeng Nabi dilahirkan sanes Rabiul awal ayeuna, sanes Rabiul awal kamari, tapi Rabiul awal anu itu. Jadi Rabiul awal ngaran bulana, maulud ngaran peristiwa nu terjadi dina eta bulan. Kesimpulan, jadi Kangjeng Nabi dilahirkan ke iraha eta mah bulana 12 mah tanggalna. Senin mah poena. Jawab nu tepat ieu, iraha Kangjeng Nabi dilahirkeun? Jawabna baheula. Geus tong nawar jeung aing mah cicing. Moal aya nu nyalahkeun asana mah teh euy. Jadi Kangjeng Nabi dilahirkeun teh iraha? Tanggalna 2. Poena poe. Bulanna Rabiul. Titik hiji. Maulud. Maulid itu bisa dikatakan segatnya isim zaman, isim makan, bisa dikatakan artinya itu tempat lahir ataupun waktu lahir. Waktu lahir selaras jeung tadi peristiwa yang terjadi, tempat lahir Kangjeng Nabi disebut Maulid Nabi. Aya hiji bangunan di Mekah Al Mukarromah, tepatnya cekat Masjidil Haram nu ayeuna dipake gedung perpustakaan. Itu adalah Maulid Nabi. Bisi eceh hayang apal bangunanna jor indit ka Saudi engke geus ka deuleu balik deui ka dieu. Hayang nyatakeun. Itu tempat kelahiran Kanjeng Nabi. Nah, yang kedua, apa si latar belakang pangurang daek muludan? Sanes pedah tadina urang tikolot jadi turunan Oso. Sanes titah guru urang kudu muludan. Sanes titah rerencangan diajak muludan. Tapi urang dek muludan sapertos kieu. Faktor pendorongnya adalah satu anugerah yang sangat mulia, yang sangat berharga, yang tidak semua orang mempunyainya. Apakah anugerah itu adalah mahabbah? Naon lur? Terang akang ece mahabbah. Apa henteu? C I N T. Jadi rasa cinta ada pada makhluk yang bernyawa sejak lama hingga kini tetap suci dan abadi, takkan hilang selamanya sampai datang akhir masa. Kompak renung tong kagok bisi setruk sok bekaskeun renung tah butuh sakitu aing mah kadar oge
Panjang-panjang enggak saya sakit tuh maneh pada begugna ge harita unggul sakit tuh. Nah, cinta Pak. Terhadap siapa cinta itu? Terhadap Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ingat saudara, jangan dianggap sepele mahabbah ini. Cinta terhadap Muhammad termasuk cinta yang sangat aneh, cinta yang sangat ajaib, saudara. Kenapa saya bandingkan cinta terhadap Muhammad itu ajaib? Biasanya kalau seandainya kita memperhitungkan dan merasakan, memikirkan, mentafakuri bahwa nikmat cinta itu terhadap sesama akan timbul cinta itu apabila kita sudah disertai dengan awal jumpa. Kalau seandainya kita sudah jumpa, maka kita akan berkenalan, setelahnya kita kenal, kita tahu, setelahnya kita tahu, kita mau. Baru cinta pun ada. Kata seseorang bilang, tak kenal makanya tak sayang makanya tak cinta. Begitu pepatah lamanya, kalau sudah kenal pasti kamu tahu, kalau sudah tahu pasti kamu mau, lalu cinta pun datang. Allahumma sholli wa sallim. Pan aing mah jengan beda deui. Jadi dangdut ge maka sholawat aing. Itu para dulurnya. Setelahnya kita jumpa baru kita tahu orang itu. Setelahnya kita tahu terus seleksi jiwa kalau badannya baru kita mau. Cinta pun akan tiba apabila seseorang cinta terhadap seseorang yang lain jenis. Yakin orang itu akan disanjung, yakin orang itu akan disapa. Seorang istri dicintai oleh seorang laki-laki, istri diibaratkan sekuntum bunga dan laki-laki mengaku sebagai seekor kumbang. Dipanggillah bunga oleh kumbang di kejauhan, bungaku mad wajib mutasil eta teh. Kapan ajengan aing mah dengekeun heula. Dahlia, duhai bunga pujaan, oh bunga dahlia. Diibaratkan sepertos itu. Tapi cinta kita terhadap Muhammad aneh, Pak. Tidak pernah kita satu hari pun bersama Muhammad. Tidak pernah mata kita satu kedip pun melihat bagaimana postur tubuh Muhammad. Tidak pernah telinga kita satu yang mendengar suara Muhammad. Tidak pernah kita satu hirup pun mencium harumnya Muhammad. Bahkan kita berbincang dengan Muhammad tidak pernah, saudara. Tapi kita bertanya, kenapa kok cinta terhadap Muhammad ini ada? Maka kita secara vertikal bahwa itu anugerah dari Allah. Sok ku urang tarima, akui, syukuri bahwa mahabbah terhadap Muhammad itu semata-mata anugerah dari Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gitu. Yang kedua, keajaiban cinta terhadap Muhammad. Abdi rek nanya ka Ece. Ari Ece cinta ka Kanjeng Nabi? Cek ngomong cinta Ece ka Kanjeng Nabi? Ya Ece nu paleh dia cinta ka Kanjeng Nabi. Nah, ini satu keajaiban. Walau sekalipun yang bilang cinta itu istri yang bersuami, tidak takut, tidak ragu dengan suaminya menyatakan cinta terhadap Muhammad, padahal itu bukan suami Ece. Ece nyebut cinta ka Kanjeng Nabi sieun ku salakin teu. Nah itu aneh. Cok, tapi lamun Ece ditanya, Ece cinta Ece ka Ustadz Daman Huri? Tuh dulu Ece aing oke. Seorang istri yang bersuami berani mengatakan cintanya terhadap Nabi walaupun di depan suaminya. Ini ibu sadaya satu keajaiban. Bahkan di hati akang tidak ada kecemburuan terhadap Muhammad. Kenapa? Karena istri dan suami sama-sama cinta kakangnya Nabi. Leres gitu cek. Maka kita harus banyak menyapa, menyanjung terhadap Muhammad dengan mahabbah, dengan perbanyak membaca sholawat. Osok kurang dia marhabaan osok. Sholawatan. Berjamaah maos yasin osok.
Teras upami aya nu maraot sok tarahlia. Teu meunang. Nu maraot ceuk aing oge. Astagfirullahaladzim. Yeuh ijem nu tarahlil mah nu hirup jeung nu modar mah teu kudu tahlil. Dengekeun heula aing nanya teh kumaha ijem dengekeun heula. Nu maraot ceuk aing oge. Eta di antawis nya mata kahade urang sade sing seueur mo shalawat daripada maca perkara-perkara anu teu aya guna mending seueur mo shalawat hek deuleu we aksarana tas ujang bogaan buku shalawat manehna jang tuh bogaan sujang buku shalawat ulah padu celengkeung we rata-rata nu sok adan ge loba nu teu neuleu aksarana sok aing mah hayalal pola aneh cenah unggal sia adan eueuh jalma nu ka masjid euy nya heueuh sudah hayang alal pola kuduna hayang alal solah hayang alal solah hayu urang sarolat hayang alal pola hayu urang marolah matak nu dikebon jongjon nu disabah tenang sabab nu ngajak nage hayu urang marolah deuleu aksarana ameh bener sabab bahasa Arab mah salah sahuruf pacili hurufna beda hartina olbun hate kalbun anjing geus beda alba kalbun kalbun ceuk uing oge kalbun kap lambe kalbun kop lamba itu kolbun bedana sahurup hek wae ek kalba ek naon wae lah ceuk aing oge asa ulah ewon kitu jeung demo aing geus cicing lah karep ting maneh ekal ba ekal bu oge tah mata cintamu kusimpan dalam kalbuku berarti rasa bogoh maneh diteundeun ku aing dina anjing pan kitu komo nyebut alfateka tadengikeun lur kemarin ieu viral-viral nyebut alfateka ada yang mengatakan bahwa itu adalah dialek kebakuan orang Jawa. Untuk saya secara pribadi itu sangat tidak menerima. Kenapa? Karena semua huruf hijaiyah telah disinkronkan oleh Allah dengan lisan manusia. Kenapa itu terjadi alfateka? Jangan dikaitkan dengan dialek. Coba lamun nyebut alfateka bere huruf Latin Al-Fatihah bisaeun maca henteu yakin bisaeun. Kenapa itu tidak keluar Al-Fatihah? Karena alasan yakin teu ngartieun makharijul huruf. Titik. Betul. Montong dibelaan nu salah mah. Nu salah tong dibenerkeun. Salahkeun. Nu bener benerkeun. Lamun nu salah dibenerkeun eta nu hukuman teh salah. Lamun nu bener disalahkeun nu ngahukuman teh salah. Lamun nu salah disalahkeun eta teh bener. Lamun nu bener dibenerkeun eta teh bener. Positif kali negatif sama dengan negatif. Negatif kali positif sama dengan negatif. Negatif kali negatif positif. Positif kali positif positif. Ah, ngikeun sia. Alfateka alfateka nanaheun eueuh teu ditu maneh geus bisa nyebut Al-Fatihah heuh, Ceng. Sok, ai teu diajar mah makharijul huruf na moal bisa, montong dibelaan salahna. Loba dinya eksaha wae jelemana pangkat di payuneun Gusti Allah mah ulah nomor 1, nomor 2, nomor 3. Eueuh, loba dieu. Saha nu bisa takwa, saha nu gebleg takwa meunang mangpiro jeung rahmat Allah, itulah meunang kasih sayang Allah. Pangkat jabatan itu adalah sementara, Saudara. Betul. Kahade nitip ke urang. Kita cinta ka Kanjeng. Osok mau shalawat teh ceuk. Osok. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fil millahi salatan daimatan. Apal salawat eta eceu? Eta ku bahasa Arab, torojol urang Sunda maca deui salawat. Ya Allah lungsurkeun rahmat sinareng salamna
kanggo Nabi junjunan kuring Muhammad. Salawasna ayadina kawilujengan, salawasna di tang tayunganku Allah. Allahumma sholli wa sallim ala bedas. Sewoh orang Sunda rojo Jackie Chan. Paduli teuing kumaha aing we dalang heuh. Teteh Hong Kong ini ka Indonesia kabeh taun maca selawat der Jackie Chan maca selawat. Ya Allah kayo mentin an hekelien. Ken lau se Muhammad ye se aita hau has yucai men ante Allah teke lien wongen hau hen syu Allahumma salli wa sallim ala sayyidina ya rasulallah adadama ya habiballah daimatan. Bos, balik Jackie Chan terojol si PJ balik ti Bombay udag-udag ke Tuan Takur. Oh, ngomong si PJ merah men kue tum hejahi merah men na jani tum ke akese ye pandan. Allahumma salli wa sallim ala Allah ya Allah sayyidina ya Rasulullah adadama ya Habiballah daimatan. Oh, balik si PJ terojol, ah geus we sakitu lah tak terojol di terojol di mau ngakur anggus itu oi. Sing seueur mata salawat eceh teh nya dina waktu eceh teh ngais budak. Allahumma sholli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Eceuk mau selawat sabalik kenging ganjaran ti Allah palebah dieu 10 kasayan budak sare di dinya eceuk bisa nuluykeun gawe ulah ieu mah eceuk ngais budak teh dengkleng dengdek buah kopi raranggeuyan nya bapau. Lamun eceuk nimbang budak kudengkleng dengdek engke budak tengarkeun budak geus gede budak eceuk lamun teu dengklang-dengkleng pasti budak dangdak dengdek jang dengkleng gitu jang dengdek budak teh ulah mending kene ku solaw. Kita menyapa Muhammad, kita menyanjung Muhammad, yakin kita sangat berani walaupun menyapa menyanjung Muhammad payunan caroge urang.
Eceuk keur ngistrika maos we selawat ka Kanjeng Nabi ceuk eceuk teh keur ngistrika teh Habibi ya Muhammad ya Habibi mun ceuk kurang dieu mah kasihku oh Muhammad oh kasihku eceuk keur ya Habibi ya Muhammad kapanggih ku salaki. Si kira-kira salaki eceuk amek moal. Benduk moal. Ngadat moal. Leres Kang akan moal ngambek lamun salah pamajikan akang nyapa Kanjeng Nabi moal amek moal. Cemburu ka Kanjeng Nabi henteu? Sungguh tepunya pikir. Pamajikan cinta ka lalaki lain salakina teu mikir. Nu aya dina manah sareng emutan akang sanes benduk nu aya teh syukuran Gusti alhamdulillah. Pun bojo teh teu weleh mau selawat leres Kang. Tapi lamun nu disapa lain Kanjeng Nabi eceuk teh keur nyistrika. Muhyiddin. Ya, yakin teu aing ditalapung teu ku salaki. Sabab nu disapa lain Kanjeng. Sok sing seueur mau selawatna. Dua, yang ketiga, tujuan. Untuk apa sih kita capek-capek lila-lila segala diayakan kegiatan modal diayakan acara pelabadinya di konsep mubalek kiai diondang kori diondang daharen diayakan rek naun atau tujuan dan orang muludan awak day rek nyonto kakang yang pedah tos dicap kugus ya Allah yen Kanjeng Nabi dititipan amanah ku Allah innama bu'itu liutammima makarimal akhlak. Kanjeng Nabi tugasnya sangat berat untuk menyempurnakan akhlak manusia di santero alam dunia. Tapi Kanjeng Nabi ludeng roja tawakal ka Gusti Allah sabab Allah nu ngapingna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Tah nyata-menyata temen geus bukti yen di Kanjeng Nabi teh dikersakeun ku Allah ada uswatun hasanah, suri toladan yang baik. Maka orang nyontok ka Kanjeng Nabi wajib hukumnya. Tapi di sini ada timbul pertanyaan saudara. Pak, cek budak akang teh. Aya beja cenah cek kiai kudu nyontok ka Kanjeng Nabi. Heeh. Hay bapa eling henteu? Eling. Kapan ari nyontok mah kudu ka nu aya, tapi pan Kanjeng Nabi na geus eueuh. Hay heueuh nya euy. Kudu kumaha urang atuh nyontokna? Teu lawang pikiran. Kanjeng Nabi wafat tidak mewariskan harta dan benda. Kanjeng Nabi wafat tidak mewasiatkan harta dan benda emas jeung permata, pajero sepor, Fortuner, intan dan kuda. Tapi Kanjeng Nabi wafat, yang diwariskan yang diamanatkan untuk dunia ini adalah Al-Qur'an, As-Sunnah, ulama. Al-Qur'an padoman hirup, As-Sunnah pangumprit hirup. Itu ulama adalah pembimbing hidup. Tidak mungkin itu online Al-Quran dan As-Sunnah tanpa di-onlinekan oleh ilmunya para ulama. Maka ulama telah dideklarasikan oleh Kanjeng Nabi Al-Ulama'u warasatul Ambiya. Ulama itu adalah pewaris Nabi. Nabi tos de aya jirimna cinta kamantena sing kuat ayana tuturkan para ulama. Laras kitu ceuk. Cinta aja ka ulama. Metong-metong era-era jeung aing tong jaim jeung aing mah. Biasa we pede gitu tah. Cinta aja ka ulama. Butuh ku ulama. Butuh nu nyaangan dunya dohiriah ultraviolet. Matahari, bulan, bentang, Merkuri, PLN. Tapi yang menerangi hati adalah ulama. Betul. Mata kahade popoje. Eceuk ti peuting budak hareng mantog init ka ditu ngabujeng ka bumina ulama. Assalamualaikum. Jam 2 peuting tah. Oh, teu ngingetkeun eta ajengan di imah keur boga gawe. Ieu dengekeun keur tahajud. Si eta mah kitu wae. Keur wiridan maksud teh kitu cek teh kelana. Ih digudakeun
Nah, ai keur bungah da boro-boro atuh palebadina inget ka ajengan lain mere, palebadieu ngajak syukuran di imah pangmimpin kedua ka ajengan. Ih, keur bungah mah jeung ajengan oge teu hayang wawuh. Komo ngadenge ajengan ek nyeun madrasah? Komo ajengan rek nyeun masjid? Komo ajengan palebadina ek nyeun pasantren? Ih, geus kumaha ge ora jeung pangebung. Pajauh-jauh ka ditu. Budak dipenta iuran muludan ngutup lu kukulutus siga karbit kacayan. Geus sia mamentong ngaji di ajengan eta. Muludan ge kudu majar. Awas ku aing aya en umat Islam nu kitu patut ibu sadayana sing ompong teu ayeuna keneh tah. Ade Pak Popoja. Angger eceu sakarat akang sakarat mah moal yang aing nu jauh angger para guru abdi di dieu. Teang cenah ki Ridwan teh si Amis. Deh waduk moal singgal aku mana ge. Angger we ka ajengan satempat heuh. Mentak sing daek eceu tataros ka kiai. Tah eta erek nyonto ka Kangjeng. Erek nyonto ka Kangjeng. Ngan Kangjeng Nabi teu aya warisana ku urang di mumule Al-Qur'an As-Sunnah sareng ulama. Ku ulama mah hirup bakal prosedural, bakal akur jeung prosedur nu aya dina Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Tapi nitip saudara, hirup di alam dunya lamun cicing dina bener tong make asa, bisi ka dituna asa aing pang benerna. Sebab akhlakul karimah lain kitu. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khalqan wa khuluqa. Na parjanji anu kitu. Jeung bukti yen Kangjeng Nabi teh eta teh pangsaena-saena akhlak ibu sadaya. Kangjeng Nabi mah eceut teu kacaritakeun baheula aya nu pabenca-benca. Kangjeung Nabi hayang we pangheulana samali ka para sepuh sanajan ka nu anom ge. Ih, Kangjeng Nabi mah sae pisan. Patabas sama di dinyantek Kangjeng Nabi mamesem pan urang mah seuri ge wak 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 nepi ka lalakan ka asupan laleur teu karasa. Kangjeng Nabi mah lamun tuang sebatas leungit lapar tarabet milarian wareg pan urang mah hay beuteung can akur teuas da jeung tarang mah ayo we madang. Sok matak barodo. Boro-boro dibandingkan jeung Kangjeng Nabi jeung urang Brunei we Indonesia sangat berbeda. Beda na saeutik. Kunaon putan urang Brunei daraek ibadah palinter damai kusabab urang Brunei mah hiji saeutik madang, saeutik hees, saeutik ulin. Ari urang Indonesia saeutik saeutik madang. Saeutik saeutik hees. Saeutik saeutik ulin. Bedana saeutik tah. Tak borodo we. Aya we provokator. Datang pilkada, datang pilpres, wih, dulur jadi batur, tatangga jadi lawan, deungeun-deungeun palebadina kurang diseukseukan. Bodoh hirup seperti kitu. Ngajedog di Indonesia geus lain sapoe waktuna pilihan pabenca-benca jeung dulur nu tadina ka masjid jadi henteu teu hayang aing ka masjid nangkeh naha bongan imamna ka PDI goblok. Aduh litu aing urusan partai nu penting montong di imaman ku banteng. Oh itu cek lamun di imaman ku banteng pasti sinkron sabab makmumna gajah duduk. Sok deuleuk euceu mawarawa gajah duduk geus di dinya teh geus ngajajar. Yakin Pak masjid sagede kieu ge deueusian ku gajah duduk mentereh pinuh. Sing era akang gajah ge ka masjidna akang teh hayang ka masjid atuh. Dirinya kada popoja lah. Ek pilkada, ek pilpres, ek legislatif itu hanya kita punya hak satu suara pada waktunya. Betul? Montong teh ngadukung bari nyinggung, ek ngadukung mah ngadukung, montong sok nyinggung naon sabab sok loba pasea, sabab di balik dukungan aya singgungan, urang resep anu A nyinggung kana B, tah nu eta nu teu meunang. Meunang naon teuing sia atuh ngadukung belaan pasea jeung tatangga, heuh. Anger we modar mah moal bisa make boeh ku sorangan, kudu diurus ku batur jeung ku dulur. Entak nitip keur sadaya. Pasea we tas pilkada, anger kawararung muli pil kita. Dari awak oh, sedengkeun eta nu dianjurkeun ku pamarintah mangan hiji nya eta pil KB. Ai pil KB jeung pilkada teh beda saeutik. Ai pil KB mah lamun poho sok jadi. Ai pilkada mah lamun jadi sok
sautik oh kenapa pas nuhu ay kergiyo mah kang diwawuhan tukang tani oge kergiyo mah di klakson nanti dit badai kemana apa kan nanggung bini teh mungkin magus jadi ya waduh mual gitu ya ada bapu aja lah geleh ay kanu kita formalitas ya geleh matak montong waka percaya kanu masih keneh nyalon mah sok eka dukung mengadu angken montong waka percaya selagi mereka itu belum jadi mereka itu belum kerja mereka itu belum menyatakan terasa oleh kita kerjanya betul sok doakeun ku urang mana nu erek jadi mana nu teu jadi kabeh geus dikersakeun ku Gusti Allah tapi hak kita hanya satu suara dina waktuna urang cos kenyolok bisi erek latihan eceut ti malam ieu pek tadi antawis nanya mangga carolok we lah akang hak pilih eceut kartu suara ibarat kitulah di mana colokeun aing ah aki mati cing we cing cecolokna geus ngedrop ngejedok lamun cecolok aki geus ngedrop tong loba omong kumpulkeun kolor init ka tukang sablon ji ik jang pang nyablonkeun kolor aki ek naon aksarana ki lah tong loba-loba aksarana malah haula wala kuwat ijion aksara eta dipake ku si Aki kolorna ayalah wala kapan incuna teh dunya teh rame weh si Aki make kolor aya Al-Qur'anan weh lain Al-Qur'an ieu mah aksara Arab naon cenah maksudna Aki pangkolor make lahaula ieu teh nyirikeun yen pangeusina geus teu aya daya upaya jeung teu aya kakuatan angin ku pitulung Allah. Itulah aki-aki ilmiah. Ibu sadaya sok eta diantos nanya dukunglah moga-moga pilihan anu di urang sadayana sing dikondusifkeun ku Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Siapapun yang akan menjadi calon pejabat, mari kita ambil dari hikmah maulid ini. Kangjeng Nabi jadi pemimpin, sukses dalam pimpinannya hanya mempunyai 4 step. STAF, sidik, tabligh, amanah, fatonah. Itu yang mesti dicancapkan oleh manusia sebagai orang yang akan jadi pemimpin. Jangan dulu jauh-jauh. Presiden, gubernur, wali kota, bupati, camat, kuwu, lurah, tuluy aya deui kadus RW jeung RT terlalu jauh. Kita ini sebagai pemimpin diri, sok pimpin diri, pimpin kulawargi, pimpin sasami, mulai dari diri pribadi. Yuk urang pimpin ku diri, nyontok ka Kanjeng Nabi sing jadi jalma anu sidik nu bener, nu kadua jadi jalmi anu tableg dek nepikeun hade. Tuluy ayeuna ngabejakeun goreng jeung hukumna. Tuluy akna amanah sing jadi jalma nu benang dipercaya mentong sok hianat ka sasama. Tuluy efna fatona sing pinter kreatif inovatif produktif apa kreatif apa henteu ari kreatif teh nya eta ulen ulen anu tina ketan eta teh kreatif gitu. Dua inovatif apal inovatif gegetuk katilu produktif apal eta produktif karet eta hiji kreatif sing rancage dua inovatif sing loba rupa-rupa kabisa nu katilu produktif sing ngahasilkeun ima keur diri wa ima keur batur dinu mangfaatna. Itulah orang yang pintar ibu sadaya montong jadi pinter minteran tapi sing jadi pinter minterkeun eta di antawis hiji kecap maulud hartosna nu dilahirkeun anu dimaksud dilahirkeun di dinya Kangjeng Nabi tepatna poe Senin tanggalna 12 bulana Rabiul Awal. Faktor pendorongna motivasi pangurang daek aya na muludan pedah aya mahabbah sebagai anugerah dari Allah cinta ka Rasulullah cinta ka Rasul beda halnya jeung cinta ka sesama urang sadaya ajaib dan aneh begitu manusia cinta ka Kanjeng Nabi yakin berani bilang cinta walaupun yang bilang cinta itu yakin istri yang bersuami suaminya pun tidak akan iri dalam hati pasti syukuran kana maha suci sebab sarua cinta ka
akannya nabi. Yang ketiga adalah tujuan. Tujuan kurang muludan di dia rek nyontok ka kanjeng nabi. Nabi na teu aya dirimna, tapi seueur jasana sabab kanjeng nabi sebagai rahmatan lil alamin mumule nu diwariskeuna Al-Qur'an As-Sunnah jeung ulama untuk kita belajar memimpin diri dalam ibadah ka Allah. Yang empat step tadi terapkan dalam hidup: sidik, tablig, amanah, fatonah. Hampura bisi lila teuing. Aya nu hayang ngising ditahan. Aya nu hayang kiih ditahan. Aya nu hayang hitut ditahan. Muga-muga we urang sing janten juara bertahan. Sing heueuh ge ngaji jalma masuk ku kulutus tina nafsu. Meuli kina ti cikijing meuli enteng sisi pasar. Mun ngaji na lila teuing. Ya beteng geus kuring mah teu ngomong kitu hampura mangga engke bakal anu mimpin doa jan tawisna ka kersana pak kiai bakal mimpin doa ka urang sadaya nu sieuneun ku doa nya eta jurig di mana aya jalma ngadoa babarengan jurig sok meuhelaan balik. Di mana adenge sora adan jurig terhayangeun ngadenge kana adan. Di mana aya jalma nu maca Quran, maca salawat, wiridan, zikir jeung sajabana jurig sok sieuneun panaseun dina celina. Maka sing sahabae anu memiki doa di jieun panutup manehna geus mantog balik eta ge ngaranna sarua minggat. Lain jurig minggat. Moalnya aya jurig udud. Oh teu deuh. Siap urang ngaminan doa siap? Siap sadayana? Siap dugikeun ka akhir Fatihah siap. Awas, bila mana urang geus ngaminan doa tapi palebah dinya can karuhan diijabah can karuhan ngait, lamun Fatihahna henteu hade, ngait jeung henteu kana ijabah eta doa, mangka kumaha ceuk Fatihahna? Terkadang urang Fatihah diambeng, bismillah di dieu wala dolin di ditu. Sok robah sia kalakuan kitu. Waduh, bismillahirrahmanirrahim tasnal aing tah Allah ditincak arrahmanirrahim malik yaumiddin jeung budak deui hees ieu teh arrahmanirrahim malik yaumiddin tuh bapana mah geus nuhulaan balik iya kana budak iya kana sanes ihdinas siratal mustaqim eceuk dagoan eceuk siratal ladzina an'amta alaihim montong kitu sok bereskeun heula Fatihah satos doa siap sadayana siap mangga pangarsa pak kiai hapunten tina laku nu teu metak panuju lampah nu teu metak merenah sora nu metak pilar cim kuring seueur saur anu teu kaukur loba bahasa parabah nu teu kareka lepatna eta mah tina kabodohan sareng kaluputan kelepatan kuring mugia aya dina pirah Allah Subhanahu wa taala leres sareng saena nu berbentuk ilmu mugia ku Allah dipasihkeun ka urang jadi modal apal geus apal tiasa amal cipujeuh jalan ceuri meuli kupat di abonan pepeje kami marulih ulah ngupat keawanan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.